mah sesangin puyuh. Eleh we kanang budul mah kuat acak-acakan, ampun teh ah. Adena we kaubaran ku duit emok kamari tas cair. Alhamdulillah ya rabbil alamin dieu pala. Ah. Coba kuing rek ditemporin can hutangna ah. Baduit cenah. Astagfirullahaladzim, ieu hutang kuat. Nyokot, nyokot gini kuat teu karasa kuat sakieu hutang uing. Menang 5 juta. Sesa bayar hutang teh emok Senen, emok Rebo, emok Jumaah, beas KB 4 5 liter. Kanu hajat si kuriling bos. Tah tukang geblug sesana teh 878.000. Aduh. Eungap aing nempo hutang teh geus teh. Aduh, kumaha atuh ieu. Ah, ayeuna rek ka pasar heula rek balanja emas ah. 800.000 na. Ya ampun. Ieu tas ge geus teu kabeuli tas kuat kos tas ini beurang tas ge ah. Aduh, tas balik di pasar kuat tengah ringkung kieu aduh aya anu apes atuh aing urang. Jang, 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 ieu jang. Mana tuh mah? Aing teh bere duit keur meuli rokok mas ya, aing balik ya. Jauh teu. Deket. Ayo. Udah mana kuat riba udah. Ayo heula ah. Op, jang, op, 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 op. Nah, iya, iya, nah, iya, guys. Aduh. Aduh, nuhun jang ya nya, ya dah. Jauh nih ah. Jauh naon sih atuh bang di dieu ka hareup. Ah, bang di dieu ka hareup situ teh. Ah. Ya 2000 jagar meuli rokok yo. Buset, dang piraku meureun. Tas balanja mere 2000. Lah, sia yang gede-gede teuing rek naon atuh. Tadi Ini goreng dah, ini goreng. Pelit deh. Tas di mana? Mana Saci? Biasa mah tas balanja, tas Oh, cair. tas cair meureunnya. Heeh. Lah, capek ini kan. Aduh, aduh. Ah. Ah, capek balanja teh, ampun. Huh, ieu boga emas anyar eh jaker pamerkeuneun ka tetangga ah. Kuat alus. Itu tetangga anyar rek naon nyaweran tai domba. Rek maling gua ge. Wah, teuing. Keur naon, Cek? Eh, Ceu Ici. Biasa we keur kieu rek. Mana atuh, Ceu? Mules bu ge uing dah. Miceun, Cek dah. Oh, heuh atuh mah misi kababayan, Ceu. Heeh. Peperen coba cara rape ieu teh ah. Tapi nu nya naon bararete ieu teh. Ari boga barang anyar teh sok rada asa kumaha kitu ah. Ah ulin we ka tetangga keuneh ieu mah. Rek rada nyohor saeutik uing ah. Ah, aya tuh tetangga anyar teh ah. Uline ah. Assalamualaikum, Cek. Keur naon ya? Waalaikumsalam. Naon, Ceu? Dieu teu keur naon ieu keur ngadaweung we ah. Aduh, teuing cager, Cek, dama. Oh nya cager. Aduh, Terus di mana tadi? Biasa di pasar ah. Uluh. Aduh, geuning tarariis geuning anak ieu mah, Cek. Araradem teh kos imah uing, acak-acakan kuat kos kandang bedul imah uing teh ampun. Oh, nya Ceu. Kumaha atuh? Adena we uing teh kaubaran ku ladang emok, Cek. Aduh. Oh, tas cair meureunna. Alhamdulillah. Uluh. Aduh, ieu ngomong tas ini berat, Cek. Ah. Kumaha tadi keur naon, Cek, keur di kandang domba teh keur kokoer we teh keur naon eta teh? Ah, biasa atuh pagawean unggal poe eta kos teu nyaho wae. Geus jadi rutinitas ya meureun ya. Heeh, kitu. Pancek batur ge uing juragan tai cenah ge. Juragan. Heeh, eta sok ngerukan tai domba jang kandang naha, jang pupuk. Oh, jakeur berak Heeh, ka sawah apa gitu. Kumaha eta teh? Ah, teuing jang ka mana-mana uing anu nyuplai we kitu tah. Ngartos abdi ge ngartos. Jadi ece teh ngumpulkeun tai embe, terus tai embe teh dijual gitu. Heeh, gitu tah. Apa ngepul apa kumaha eta teh, Ce? Bandar. Bandar tai domba uing teh kieu-kieu ge. Pantesan sungutna bau domba atuh, Ce, ampun ah ayo nih. Geus rek ngomong naon, ngomong naon, perlu naon atuh. Ih, henteu ieu mah ameng hae atuh ka dieu teh tuang keur hayang silaturahmi kitu mah. Pan ece teh tetangga anyar mah nya. Eta tetangga anyar teh uing teh tara ngalongok-ngalongok acan atuh pan. Joledar ari kitu mah. Ah, likot nongtot leho uing teh ngomong teh. Aya naon atuh ka uing bang boga ieu. Ieu ge bubungkus tinu hajat nah kamari. Ang palang pulung we meureun. Heeh, sok atuh diraosan sok. Uing ece tara ngadar nu kieu ieu teh. Ah, ucu biasa oge bubuk bata ge sok disangrai oge ah. Ih, biasana uing teh ngadar di imah teh lain nu kitu ieu, Ce. Naon atuh? Tara gaji. Oh, pantes. Tapi uing ieu wae ieu banyak. Ah, di imah mah uing teh dahar teh jeung pizza. Ce. Kamari tas cair mah tuh. Teu milik ieu. Uluh, cu. Baragrang atuh sagede kieu. Aya we, Ce mah mal kaurat atuh. Heueuh nya uing iraha atuh boga nu kieu nya. Kalem, meunang ngiluan emok atuh. Jeung uing. Lieur cu nyetoranana cu ah. Ulah lieur-lieur, Ce. Ucu ge mun sok rageg geuningan eta tatempona teh nu nagih. Rageg ge ari kira-kira teu boga duit mabur we ka uing, Ce. Kumaha atuh da? Duit mah teu bisa Heueuh, dibobodo. Aduh, sok sedih ce uing ari ulin teh. Sedih. Kunaon sedih kunaon kara. Ulin teh kuat ucai teh acan Oh, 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 ampun. Poho-poho teuing. Mararat nya ulin teh kanu mararat apa aing teh. Ceu atuh. Poho-poho teuing uing teh. Atuh. Heueuh mani teh cai-cai acan. Hah? Iya naon ce buat gede gitu. Astagfirullahaladzim. Ah atuh biasa we ceu meni kos nu karek nempo geuningan. Uing mah karek nempo nu sagede kieu teh ce. Mas bodas eta di mana eta nang beli di mana eta? Ah biasa pan. Kampal kumpul ladang tai domba naha. Cerambuan cerambuan domba pan teh ya. Atuh ceu. Mas Ieu eta diletak ge amis ieu mah ceu. Mas bodas apa nih? Heueuh atuh pirang. Eta mah rantai kapal meureun ce. Nang nyopet Ye, ya. ai meuli emas mah sakali nu sagede kieu. Nah, haon atuh sagede kieu mah deui, sagede huntu hayam. Lain masalah kita koneng ya mah ce tuh. Nu koneng-koneng teh indah alus, emas mah kudu koneng. Nah, haon ieu. Ah, camplang lucu mah teu nyaho harga pasar. Bara duit anu kitu uing rek. Ah, Iya. murah. Rek Murah, nyairkeun deui ce. kitu mah. Rek nyairkeun deui uing tempokeun kerek meuli gitu. Heueuh, ceu ai kira eta mah nurutan we. Uing mah ce panas, uing mah panas sok hayang nurutan uing. Oh, oh Panas alus uing. kitu. Panas Alus uing mah. kitu, ceu. Iya, dengekeun. Ari panas uing mah tara hayang ngajatohkeun batur ieu, tatangga ieu tara ieu uing lain jiwa uing. Uing mah hayang nurutan pokona mah. Heueuh. Tempokeun. Heueuh kumaha euy ceu we lah. Rek ngadat uing ka salaki. Ai Salaki salaki ka mana wae. Aya pernah nyingkupan pasir Wuh. Cibeet. Iraha boga emas bodasna atuh nyingkupan Sugan pasir mah. Sugane nyingkupan pasir teh sakali nyingkup teh menang emas coba ngaburial pantenya ieu rezeki jelema mah. Lah sok kitu sok ngahinakeun pernah nyingkup pasir. Ah. Pamali. Heueuh kumaha si euceu we lah. Heeh. Heueuh. Heeh, enak uing balik dah ah. Naon atuh na ge ah panas cek. Baringsang. Aing teh. Oh, wah cai-cai acan ulin teh kumaha ya dah. Ampun aing ulin ah. Heuh geus enak. Assalamualaikum. Ulah kapok nya ceu, ulin nya ceu. Maan ulin gede. Heeh, heeh, ceu. Ya, assalamualaikum ya. Waalaikum. Eraan aing ulin ka tetangga teh. Masa gede kieu dilayanan ku masa gede rantai atuh ah. Ieu balik aing. Aing pusing nyohor ka tetangga. Masa gede kieu dihanan ku masa gede rantai kapal da tetangga teh sial teh. Huh, panas aing. Panas. Tong poho ditonton, like jeung subscribe channelna. Wah. Muhammad Hari.